Geus Sal di dia turunkeun. Turunkan. Turunkeun batana. Mang. Nan turunkeun. Urang nu ti luhur sok Mang tiandap nampanan. Aing. Ieu mobil alus-alus mogok nu dirasa tuh kumaha coba hujan ieu teh. Nah jig kana mobil mogok. Urang ti luhur Mang nu nandean di handap. Entepkeun buru. Aing coba hujan deui aing. Ah, Sok buru buru. Nah gitu. Cih, namang budak gelak ka mana? Rio. Motor nih rem, rem mobil atuh. Bisa atuh bantuan saya teh enggak sing bae kekataan bata. Nah si aya naon ngadodorong mobil budak. Turunkeun bata geuwat hujan kalau kamu ngadodorong mobil nah naon maksudna sia? Aduh, aing Faisal. Aduh, emang budak. Ku aing dititah nampanan bata kalah nyurung mobil. Geuwat barantuan jadi sing bae atuh ye hujan. Ih, aing mari jeung budak mah. Cabrot ku aing geus budak. Ngomong teh tadi sia teh sugan aing mobil mogok turunkeun bata, turunkeun bata sia Sumur teh. sia gitu. Mana nih Faisal?